Selamat jumpa di Garut Malika. Bukan ya. Motor satu, selamat jumpa di Boy Studio. Sekarang ada di alun-alun kayak acara naonnya ya orang tingali. Acara ayo kita saksikan di Garut di Boy Studio tingali. Jalan alun teman-teman. Kayak acara. Ya acara naon ya. Debus ke nama silat debus naon ada acara Sunda ya. Apanya ya orang Garut acara. Dia debus. Oh debus. Sangat ekstrim pisan. Oke, contohan. Tepuk tangan buat debus Garut. Iya, alhamdulillah. Mana ya teh Kang Ustad? Ya teh aduh aya nu geningan aya belah ditu. Nyar naon? Tah kada pilih aya beling. Tah kitu. Aduh. Ya, Iya. Mang sasapu ti ditu meukeun ka dieu nya sing beres. Ayeuna pisan ya teh. Ayeuna pisan tah acah. Oh, tapi lagu. Tah tong gila boge Kang. Bade. Gitu ya Allah. Garut lisan gitu itu teh. 17. Alah nya bener. Sapertos saha. Allah. Atuh aku sampai. Aya naon deui Kang? Aya naon deui? Aya naon deui? Aya sonten teh acarana teh Oh naon? nya ngawangkong di babancong Tah cenah. ngawang. Jaipong. Aya jaipongan deui. Aya jaipongan deui. Jaipongan deui. Aya atraksi budaya. Aya atraksi budaya. Ibukana teh hilap oge. Bapak Wakil Bupati Leres. alhamdulillahnya. Teh hilap oge anu ngabuka rangsukan Sunda teh Rangsukan Sunda. ku Bapak Kapolres. Ku Bapak Kapolres. Jualan Umroh. Garut. Aya hadiahna. Aya hadiahna. Aya hadiahna. Ayeuna cash. Henteu engke. Engke. Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut. Sok, saha? Disebatkeun. Sok. Disebatkeun. Kasih. Disebatkeun. Bade naon? Bade nyeungkeun artos? Sok, sareng gelarna, gelarna. Irwan Sok, Indah. namina heula Kang. Saha cenah namina? Saha nami teh? Saha? Kebudayaan Kabupaten Garut. Namina saha? Sok. 1 2 3 4 5 hilang deui. Datang terus di meja. Aya Atuh kasih. Mana Kang? Abi di manten di Selawi. Tuh, Nomor sapatu tepi. sabaraha? Nomor sapatu teh aya. Aya. Nomor 75. Anu sebelah kanan naon? 87. Urang mah nanya sebelah kanan naon 87. Aduh, ya alhamdulillah sok. Saha ya Ketua DKKG Kabupaten Garut? Irwan Hendarsyah SK. Bener ente? Sakali deui. Kang Irwan Hendarsyah. Ayeuna mi bekena naon? Jiwan. Anu jadi pertarosan sanes namina Ketua Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut, tapi istri Ketua Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut. Saha lah cai. Ya, pertarosan nama sanes. Jeung di mejaan heula deui. Heula. Kudu lengkap namina jeung gelarna. Ya, jeung gelarna, jeung hobina. Suami kaharep ka dieu kudu tanggung jawab. Saha ngaran teh? Hadieu. Saha nami teh? Abi. Hade teuing. Oh, Hadi nya. Hadi. Keluarga komunitas budaya Aniji. Cik. Saha cenah istrina Kang Jiwan atau napi Ketua DKKG Kabupaten Garut? Ibu Ratna Cynthia. Sok. Hilap deui. Siap, hiji. Oke, tuh keur disoting. Belah itu heula. Siap mangke diborongnya satos di dieu sing CF sing Aduh, barokah. si Mak, ya. Sok saha? Ya. Oh, salah Ceputran oge saha. Tuh. Anu bener ditambahan deui 50.000. Saha Tri kahiji namina di
penguhu Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut. Neng saha Neng. Angel. Allah. Angelita. Angel. Sebatnya kita nak ramah gini hilap. Neng saha nami Ramadan. Iwan Hendra. Hari Ibu. Ayo kamu sapa saudara. 77. SD 10. Paling atuh. Apit dapat 50.000 ya. Orang saya tadi teh kurangan saya. Moah, Hadi. orang mengadek-dekan dapat 50. ngobrol jarang buat di Ciwalen nih Salemur. Kang Jajang, katanya acara naon eta kan apa ya? Wangkong di Babancong. Nah, tak harapan orang Garut teh keur promosi berarti. Iya. Kan promosi mah saya kayak kan di Facebook, di media kayak gitu. Ada abi nanti tahu mainnya tengah Iya. liwat nyaho. Jadi ieu teh acara Sundanya. Iya, Kasundaan. Ieu teh di Salemur sakampung saulin. Nah, ieu nu Sunda eta apa? Nah, iya barudakna di Awi Cakra Karinding Telempung tah. Iya. Nah, nu ieu. Nah, sambil ngantos Nah, nu engke acara ka Nusantara teh. Ayeuna teh ngan ngawangkong fashion show karaksukan Sunda sareng atraksi-atraksi silat, debus, sareng sajabina di enjing-enjing tadi di Tabu Dalapan itu. Dugi ka Ira ieu teh. Dugi ka pada sadinten. dugi ka Insyaallah. maghrib, ya. Nah, keke dongkapnya. Ya, nah ini pinten tos lohor, raksukan Sunda, pinten song, siga pami di Jakarta mah siga naon kamari teh. Oh, rame teh. Smebel anjing. Ya, nah. Ieu mah Sunda. Ieu mah Sunda. Halus. Urang makan tuh ninggalkeun kana adat budaya gitu, pakaian urang. Nah, itu mah barat-baratan, aya urang mah timur Urang asli. Sunda. Asli Kasundaan, aya urang Ya, mah urang Garut ngaku kana kabayana, kana pangsina, urang kan kayanana di Sunda gitu. Di Garut. Nya diangkat deui kabaya kan da geus diakui ku UNESCO. Ai kabaya mah gitu. Jadi pakai baju Sunda tuh ulah diaku di kurang barat Iya. Nah, rasukan urang mah kieu. Iya. Gitu. Da di baheula oge gitu. Ulah diaku Kan pakai kabaya, pakai pangsi, pakai samping kebat, kadang kan non mamana oge gitu. Tah sepros anu ibu-ibu we seueur. Nah, ieu tuh, ieu Sunda tah. Ieu Sunda teh. Nah, berarti udah dipakai kurang, man, dipakai ku abi je, lain orang Sunda orang. Nah, iya tinggal orang Sunda ya. Nah, ngarango cetok kieu. Nah, itu Sunda asli kita ya. Ngarango pangsi. Nah, kita tunun Pak Jajangnya, tunun, mohon kita dilanjutin abi ka dedenya. Ya, siap. Kayak di wartawan deui lah. Siap, pokoknya aya acara. Ya. Lanjut teh nya. Ya, nuhun, Assalamualaikum. Mikum. Waalaikumsalam. 2 minggu sekali ke Pasabula sekali. Nah, gitu halus pisan Sunda teh. Cukureun. Ana cukureunnya, tah ieu Ibu Lasminingrat teh nya. Ibu, iya cucu Lasminingrat. Oh iya, nah iya cucu Lasminingrat. Oki Lasminingrat. Nah iya sa. Asep kadang sore. Oh iya tuh sesebut di Garut Tungkul tuh pernah ke. Komunesan. Tuh, alah. Ting eta teh sini ini teh bener nini atau kumaha teh ini juga. Usina beda eta teh beda. Sabelah gede, sabelah leutik teh. Ya, atuh eta keluarga. Atuh pula di dinya. Mayun ka payun ka ditutup kana bendera. Heeh. Mana senang sering lung cenah aing teh. Tuh, eta bujur di tengeng kitu nya. Tah kitu kudu lempang nate goyat gayot. Eta bujur di tengeng kitu. Nya. Kan budak orang kali ya. Ya budak. Namina teh Starla Maishifa. Starla Maishifa. Seni itu budaya Jaipongan ya.
Masih keneh muda, yuswana 4 tahun setengah. Tepuk tangan anu meriah Kang Oneng Starla. Mudah-mudahan putra putri urang oge sami ngagaduhan skill dina seni sareng budaya janten generasi penerus. Sengeng saweran keren ya. Sunda. Persiapan Wirahma Sunda satos ieu. Kawanku Cek Nuri. Terima kasih teman-teman. Berjumpa lagi di Boy Studio Solo.